kebakaran lahan. Ke apa? Oh, aduh. Sanes kebon. Nggak ditelepon. Pas ya itu mah kayu mah itu. Pai, anu kadieuna kepukan, pai. Alah anjing. Anjing. Kokor cokor aing ku gelasan. Epin tenang jauh kene. Kot sieun kana mobil duh aing suku kana gelasan. Sok, pai kepukan pai. Mung ah masih disangka pahlawan tanpa tanda ya. Basa anu sama. Halo karunya itu urang sinang leret geura aduh anjir. Banyut di sinang leret. Nggak si Epin. Biar kurang ku cai galon RT. Beak tilu galon. Dibanyur ka dia. Ah daripada 5 galon mah rugi. Ka jenting nang damkar wen. Angin masalahna mah. Dirukan tadi teh. Duka apa gue teh nyapa kurung. Mah mungkin ari nyapa kurung mah pasti anu dudurukan. Tapi mah tuh. Tuh, ingin nyempak kebual tadi teh. Beak tilu galon, orang manyur ka dia, duh nyumang. Ayo, kita kajen nolol gila RT di ditu.